Pamirsa sadayana, wilujeng patepang deui sareng simkuring Ardila Rosliani dina Warta Sunda. Simkuring bari ganugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Kementerian Pendidikan jeung Kebudayaan Kemdikbud ngalokasikeun dana sajumlah 7,2 triliun pikeun subsidi kuota internet siswa, guru, mahasiswa jeung dosen salila 4 bulan ka hareup. Mimiti September nepi ka Desember 2020. Rencanana, siswa bakal menang 35 GB unggah bulan, guru bakal menang 42 GB unggah bulan, mahasiswa jeung dosen 50 GB unggah bulan. Salian eta, Kemdikbud oge ngalokasikeun dana sajumlah 1,7 triliun pikeun nu nampak tunjangan profesi guru jeung tenaga atikan, dosen, sarta guru besar. Menteri Pendidikan jeung Kebudayaan Nadiem Makarim netelakeun yen tarekah ieu dilakukeun lantaran ayeuna pamundut di mayoritas masyarakat anu ngangluh waragat kuota internet dina ngakses pembelajaran jarak jauh. Pamirsa, mung sakitu nu kapiatur, wilujeng patepang deui dina warta nu bakal dongkap. Amit mundur, amit bungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.